Apaan lu mati apa nyawa sate? Yang mental sate ya. Nyaku mah gitu atuh. Da urang mah kan dibanding-bandingkan sareng generasi budak kampungkur. Babasaan teh. Budak zaman kiwari mah ogoan. Mangka ke sekolah urang ge kunci ujung ka. Kudu diatur nama. Iwati, bu entin sama
sehat walafiat. Amin. Hadirin salam hadirat. Bapak dua, ibu dua. Bapak-bapak, oke sarang ibu-ibu, girang pengajian aku simkuring dipikah hormat. Tehilap simkuring badi ngatur nuhunkeun. Kapan ata calagara anu parantos ngayakeun acara FTBI tingkat SD. Tepangkeun, nami abdi Nagita Slavina. Sanes eta, tapi nami abdi teh Kaila Putri Lestari. Dulur kene kasih rapat tante. Kuring teh pastina bakal dikenal ku sasa kusaan tero Indonesia. Misal yeuh mun kuring teh gering terus aya warganet anu komen siga kieu contona. Rek teh datang kumaha ge? Neng mah mani geulis. Tuh tingali sirapatan budak si Rapi Ahmad leutik kene tos beunghar. Padahal ukur sare tapi ngahasilkeun duit. Beda jeung kuring nu aya dicarekan. Matana si mama kuring teh meni kurang perhatian. Buru-buru nanya ke tos mama tuncana, tos iba ke tuncana, tos loba weh lamun dicaritakeun mah. Ngaran Kaila teh miboga harti, nya eta cahaya kecantikan nu bakal ngajadi ratu. Aminkeun atuh. Tuh pan kabuktinya kuring teh geusna kaos Nagita Slavina. Ngan bedana kuring mah Nagita Slavina cabang Mekarwangi anu versi minina. Cek William Shakespeare ngaran mah teu boga hatina naon. Tah didinya kuring teh teu satuju sabab ngaran teh bisa ngaidentitaskeun diri urang. Teu kabayang atunya mun misal ngaran kuring teh asal-asalan jadi kaemutan. Kapungkur teh aya berita viral ngaran-ngaran jalmi di Indonesia. Aya nu ngaranna jas hujan, runtah, terus aya deuyeuh nu ngaranna teh syaitan. Astagfirullahaladzim. Teu kabayang atuhnya nu misal kuring teh kedi absen ku guru. Siga kieu contona. Jas hujan aya. Aya Bu. Runtah aya. Aya Bu. Syaitan aya. Aya Bu. Meureun batur kuring teh saleuri. Panas-panas kieu nanyakeun jas hujan. Terus aya deuyeuh nu ngaranna teh saha. Kabayang teu lamun anjeunna keur diwawancara. Siga kieu contona. Nami Bapak saha? Saha Pak? Sumuhun Pak. Lamunna teh saha? Enya saha Bapak? Cing bener atuh Pak. Ngaran Bapak teh saha? Enya saha Bapak? Tuh panya kajang tenan upami ngaran jalmi teh asal-asalan. Jadi wae kaemutan. Teu heran atuh berita kieu mah ngan ayeuna ge di nagara terus genep dua wungkul. Ulin ka laut ajeng si Hada, balikna ajeng si Darsana. Urang teh cicing di Sunda, ulah poho kana budaya ajeng pasana. Hirup Sunda. Panginten sakina nu kapihatur ti simkuring, hapunten sareng hatur nuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bandung. Kita ada dogan. Dibanding hampurannya, kurinta tak bisa ada dakia. Dagen ningan. Kelekna bau. Bapak jeng ibu si ongkek. Nepangken. Nami sim kuring terani. Kuring asal ti Cipora. Ari lahirna bulan September. Ngan ari cita-cita Desember. Tapi awak mah Januari. Cokolot mah September teh. Sifat mah cai, Pak, Bu. Ari cai teh matak niiskan, matak nyagarkan, matak nyujukan. Lu matak, yuh, babuturan kuring mah kena ketok kuring teh. Matak tiis, matak sejuk, matak seger. Sanajan, yuh awak kuring sagere biting. Kuring asal ti Ciporang, deket pabrik tahu. Jadi kuring teh isuk-isuk daharna tahu, berang-berang daharna tahu. Penting oge daharna tahu. Tapi alhamdulillah awak kuring mah tengah giblok juga tahu. Mun rek ka sakola kuring teh sok rada bingung. Naik angkot supirna sok jebres-jebres ka kuring. Puntenna rada didempet soal ka tumpang. Malah yo sok sering ngomong kieu. Pangkon bae neng dan neng mah hampang aing bayar bae kudu. Pernah ye cari tanah kuring naik ojol. Ya naha atuh kuringna tinggalan. Eta ngajalan ke motorna teh juga karetawus. Cenah awak kuring disebutna juga kurupuk. Mun naik beca kabeneran sok dapat tukang becana teh anu awakna teh gede. Eta mah lamun kuring tumpak teh wih langsung anjok ka sakola. Tidak, cek rasaan awak kuring teh tebeda jauh jeung si Ayu Ting Ting. Mun si Ayu Ting Ting seksi, da kuring ge asal lebih seksi ti Ayu Ting Ting. Tapi da kuring ge kalah geleng jeung si Ayu Ting Ting. Mun si Ayu Ting Ting boga lagu, kuring ge boga kieu laguna. Balaku ada tah hijina teh kuring rupa-rupa bentuknya pipi tatak jang lembut pingping bujur jang hitut meletus balon kuring brr. Tah eta teh lamun kuring teh keur bunga suasana senang bahagia. Lamun kuring keur sedih sangsara boga duit jadi robah laguna meletus balon kuring prut. Lamun kuring kan udang-udang anjing laguna sok robah jadi kieu meletus balon kuring hus hus sana. Alhamdulillah ya saya syantik syantik. Yeuh sabenerna mah boga awak gelut teh lain kahayang anugrah matang kieu babaturan kuring boga awak gendut teh pedean bae cenah kahiji moal katempo sangsara anu kadua moal katempo ngabatina da gede bae awakna. Nu katiluna irin nya atuh sarena setara make kasur. Eta mah barang kolotna beli kasur teh jebol deui jebol deui. Hadeh. Yeuh, cari tanah cenah babaturan kuring teh pindah sarena kana ristang. Eta teh barang rek greup sare gerebrak tapi kebros. Atuh eta kolotna nu keur sare kabaruahkeun. Naon eta nu disada? Sarung. Ari babaturan kuring teh gening sarung-sarung anak itu. Ha'ah atuh, dapat ayah aingan. Ha'ah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dongengnya. Sakali deui sugan. Assalamualaikum dulur-dulur. Sampurasun. Sabenerna mah dongkap ka dieu teh nyandaka bingung. Sebab jaman ayeuna loba pisan berita-berita nu araraneh. Nembe pisan kuring ningali berita nu keur beredar di medsos. Nyaeta tentang demo nu kamari. Aya salah sahiji mahasiswa nu ditanya ku wartawan. Ai ieu demo teh keur nuntut naon atuh? Manehna ngajawab. Ah, teu nyaho teuing. Naha geuning? Aya kitu teh. Nu demo sampai kata apal naon nu dituntutna. Nu leuwih lucuna deui, manehna kalah ka ngomong. Urang mah da dititah ieu teh. Mahadekeun di imah wae. Ieu ge pedah lumayanan we, dibere-dibere duit 100.000 jeung sangu satimbel. Waruh. Eta kuat kami miluan dibere duit 100.000 teh coba. Aina hok itu mah meureun urang ge miluan. Lumayan lain jeung meuli kota-kota wae mah. Di lembur mah loba kene nu ngaranna Munjung, Ngipri atawa Pasugihan Kajurik teh. Aya nu Kajurik babi, anjing, maung, monyet, tuyul jeung sajabana. Abong budak kene, tuyul mah paling teh ka lembur. Paling meunang ge 100.000. Coba gera lamun malingna ka bank, pasti meunang sakarung. Tiba heula asana, satu nu sok dipake Munjung teh paling babi, anjing, maung, monyet, nu eta-eta keneh. Satu kitu mah, lamun kaluar ti peuting teh babari ka tangeun, da gede. Coba gera, lamun satona reungit, sireup, atawa cucumu, pasti moal ka tangeun. Nu ngaranna jurik pasti pakeana sarapan. Tara aya jurik nu make legging, lepok atawa kaos sang-sang kumpul. Tapi mun dipikir-pikir mah jurik teh palalinternya bisa bahasa naon we? Sok we gera. Jurik nu aya di urang make bahasa Sunda. Jurik nu aya di Inggris make bahasa Inggris. Nu aya di Jawa make bahasa Jawa. Meureun di alam jurik aya kursus bahasanya. Kuring mah saumur hidup can pernah nu poe budak orang kasurupan. Poh langsung atawa dina TV ge. Tara aya. Da meureun asup ka awak budak orang mah sereg kalah karikeus eta jurikna ge. Jeung tara aya jurik nu asup kana awak sato. Misalnya kieu. Itu hayam urang gegara pakan wae kasurupan. Itu dampak kuring, kasurupan jurik buta da madangna rampus. Tara aya nu kitu. Teh nyaho teh. Baheula di kuring aya makolot kasurupan. Di babacaanna naon ge teu panaseun. Si Horeng nu asupna jurik congi. Jeung deui aya eta mah tim pemburu hantu pak pik pak menang jurik diasupkeun kana botol telila kuringna telila jurikna ngajerit panas-panasan padahal candi babacaanna naon aing maksud teh diilingkan si Horeng botolna urut saos. Jeung deui jaman ayeuna mah keur marak nu ngaranna berita ajakan investasi-investasian depo-depoan geningannya. Kuring kadang suka pikiran rada menarik yuk lumayan oke hasilna sugan miluan wehnya kuring teh. Delila kuring yang info lah ya usaha pi alus entah ente pas pisan kuring muka YouTube aya ceramah Ustad Nuker viral anu usina nyinggung-nyinggung masalah investasi teh geningannya. Anu aya bahasa
Bapak? Jawab baik. Rek di mana duit nak? Rek di mana duit nak? Akhirnya kuring terjadi wae milu investasi nak. Depo teh haduh riuh ye dunia. Tapi benernya arurang masa kena sep nguruskeun kapengharan batur teh. Malah sampai aya nu kapikiran. Sahanya sosok di tukangan kapengharan hayang teh. Modal awalnya di mana? Hodamna naon? Jeung sajabana. Padahal mun dipikir-pikir rekna naonan coba pikiran menindepi kadinya. Kan geus jelas. Juragan hayam teh bemhal ku sabab usaha, lain peda boga hodam. Jeung ngaranna ge juragan. Geus jelas jualan hayam. Lamun misalna sosok di tukangeuna jeung boga hodam cenah misal nyapae we atuh da duit manehna nu intina kieu etim mana we kabeungharan hiji jalma nu cara usahana halal geus pasti berkah.